Jadi kumaha pas poe Minggu teh, Mang Gede? Murah. Ini futsal lapang di luarna. Lapang naon? Lapang di luar kan ikut eta. Lapang jukut. Anu mana lapang jukut? Itu nu di luar nu si jalan. Oh, henteu asup henteu. Tuh. Nah, naonan jadinya, Mang Gede? Main bola jeung berat. Main bola. Main bola budak. Oh, tatajongan jeung Tatajongan. Tatajongan sama anak gitu. Anak lalaki. Lalaki nu awewe ngilu. Oh, boga dua Mang Dede teh nya. Anu lalaki sadek kumaha? Lalaki mah nu 4 tahun. Nu lalaki 4 tahun. Nu awewe 11. Nu awewe 11. 11 naon? Tahun. 11 tahun. Ai sakolana? Di SD Angkasa. Di angkasa. Oh, di Angkasa di SD. Jauh jauh teuing ka Angkasa make naon? Oh my God. Angkasa eta sekolah. Oh, Angkasa 12. Oh, Angkasa 12. Sama swastanya. Negeri. Angkasa. Negeri Angkasa. Negeri gitu, swasta Angkasa mah. Angkasa 2 itu mah negeri, Angkasa 12 itu mah Angkasa SD na. Oh, Angkasa SD mah negeri nya. Negeri SD na. Jadi itu Angkasa 8, Angkasa 12. Negeri KB. Angkasa 5 gitu, 5. Gitu. Ini di Angkasa 12 nya. Nah, ini Angkasa itu lain swasta, karena orangnya kan pernah sekolah di Angkasa. Ini meureun nanti SMA na meureun. STM. Ini nih, swasta mah. STM kan SMA kadituna STM ka jerona. Ini ka jerona nih. Empatnya. Oh, eta gigireun SD, gigireun SMA. Gigireun SMA kan. Ini swasta nih. Oh, itu swasta. Ini STM negeri. SD mah kan negeri. Oh, SD mah negeri. Negeri SD. Jadi itu mayar itu. Itu yang paling masa aja seragam tadi itu. Biar mau seragam, pengen ganti seragam. Itu buku paket gitu. Oh, jadi eueuh bayaran eueuh. Gratis. Gratis. Renang ya. Nah, eta HP tara aktif Mang Dede euy. Kuota. Murah HP na balikeun kuota. Eueuh kuotaan. Lah, nah teh di kotaan lebar HP teh. Udah coba ku budak. Hotspot. Di hotspot. Budak teh nu awewe gitu, nu osok kana HP mah. Oh, atuh. Gatel irung sugan teh sedih. Pasir Kuda teh kumaha? Pasir Kuda teh? Perjalanan Pasir Kuda. Ini cek batur. Cek batur. Di Pasir Kuda. Cek batur teh kumaha cenah? Oh, Pasir Kuda teh ya pasir loba kuda teh cenah gitu. Kumaha? Ini ya cerita Pasir Kuda teh gitu, tempat pasir gitu. Oh, cek batur kumaha caritana? Ini tempat Pasir Kuda teh loba pasir, loba kuda sama pasir. Nah. Oh, loba kuda. Loba kuda tadinya. Sebut Pasir Kuda. Lain paragi ngadu kuda lain. Lain, tempat kuda we cenah baheulana gitu. Loba kuda cenah. Oh, lana teh loba kuda di aranana Pasir Kuda. Pasir Kuda. Kayak tadi tempat moyan kuda. Tempatnya tempat ngumpul kuda, tempat ngumpul. Yang kuda naon, yang kuda asli, yang kuda naon? Kuda asli. Emang aya kuda palsu? Iya, meureun. Zaman baheula mah loba ieu nih. Kuda kajajaden. Oh, kuda kajajaden. Yang sembarangan kuda gitu meureun, meureun gitu. Heeh. Tapi orang jadi asa jadi lieur. Jadi nu carita sebenarnya teh kumaha gitu? Naon? Ini carita nu sabenerna teh kumaha? Ini teh sebenarnya apa? Cek batur ya. Pasir Kuda teh tempat ngumpulna kuda. Jalan Pasir Kuda, sebenarnya baheulana cenah loba kuda. Kuda ini bener kuda ieu, ini kuda naon? Emang aya kuda nu teu bener gitu? Maksudnya kuda asli gitu. Emang aya kuda palsu? Kudaan. Ah ya kudaan. Oh, benar. Dah kuda. Heeh. Tempat ngumpulna kuda di dinya gitu. Sing bawa sok bawa kuda sing teh. Maroyan di dinya nya. Nah, henteu di pamoyanan. Oh my god. Pan aya tempat moyan di dinya pamoyanan. Gebuk sia ku aing. Nah, tempat moyan naon merendah kan? Pamoyanan itu tempat pamoyanan naon? Buka teh tempat pamoyanan urut. Nanya, deket teh ka pamoyanan di ditu. Lembur. Deket. Kalau ka jadi itu sepi lah. Kelewatan dan kada ketemuan. Pamoyanan teh naon? Oh my god. Nyaan gebuk sia ku aing. Pamoyanan mah ieu lembur. Lembur, tegal gitu atau imah? Lembur imah kampung gitu. Kampung pamoyanan. Nah, disebut pamoyanan ya. Buka tah apa ini itu kepamoyanan. Ini lemburna Cempaka, kampung Cempaka. Mun campaka mah ngaran bunganya. Ya baheulana loba kembang cempaka sekolah. Ngaran kembang. Kembang. Matak kadang sengit cempaka mah kadang ieu. Kadang naon? Kumaha kembang kadang layu daerahnya teh. Daerah eta jadi kumaha? Oh my god. Gebuk sia ku aing. Kadang kumaha oh oh. Kadang seungit daerah teh. Kumaha kemang gitu. Emang daerah eta kadang seungit seungit naon kumaha ieu teh? Kadang sakieu naon gitu kejadian naon. Kadang naon? Nyaho teh naon? Nyaho teh naon? Nyaho teh naon? Kumaha kemang gitu. Kemang kan seungit, layu gitu. Apa eta daerah? Daerah banyak kadang seungit, kadang layu. Main bola kan menang kadang menang gitu. Eta mah kabeh kitu. Olahraga teh. Naon naon ya gitu halus gitu. Halus halus. Itu goreng-goreng. Oh jadi angin-anginan eta mah Kemang, kemang. Wilayah lomba-lomba itu gitu. Mang Dede boga domba di lembur. Baheula mah boga. Domba naon Domba biasa domba. Domba domba eta domba kukutan. Kukutan. Gemuk. Domba kukutan.